Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Angela Dewi Khoirunnisa, kategori tunggal kadet, nomor peserta TK30 dari Sanggar Tari Putra Mayang Mandiri Bandung, Provinsi Jawa Barat. Ingin mengucapkan terima kasih kepada Lak Galuh Pakuan, Kemendikbud, dan Kemkominfo atas terselenggaranya Jaipong Kreasi Lak Galuh Pakuan Seri 5. Harapan kami semoga terus bisa berekspresi dalam menjaga dan melestarikan budaya bangsa. Salam budaya, hatur nuhun. Hello. Mandala Jati getihna dagingna tulangna kulitna salawasna cacarita ngawang bangsa Sunda mibanda jiwa nutamu raga kuat asa asu pakeun ngamulyakeun hina nguatkeun lemah minterkeun bodoh ngapengharkeun miskin tahta raja pakeun rakyat Rahyang Sunda Jati.